Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, wargi sadayana. Kembali lagi di channel saya. Ya, sekarang saya lagi sama Mang Atek. Atek. Mang Atek asli mana, Mang Atek? Asli Bandung. Abi asli Bandung atuh. Jelas banget juga kieu Bandung. Bandung, Bandung mana ta? Bandungna Bandung ai Bandung. Bandung mana teh? Bandung Timur meureun. Oh, mer. Oh, Bandung Timur ya. Kade, lain di pola. Badaya naon itu mun disorot-sorotkeun kieu duh ka aing. Iya, cik kenalan heula tuh. Nah. Heuh, sabi Stephen. Atek kecil tapi henteu hebat. Oh. Hebatna leuwih itu. Itu Mang Atek tuh nuju trending enak trendingan. Muhun. Di TV sok aya iklan. Atek. Aya. Edan. Iya, Mang Atek abi teh hoyong menurut lagu atuh. Bade naon? Cik atuh abi teh hoyong menurut ieu ningan Naon? Lagu Neng anu Kang Yani Restru. Neng. Nuhun. Neng meni singkat singkat teuing Neng. Duka tuh teh Mang Hendy teh nyiptakeun lagu teh Neng. Neng. Meni singkatnya. Kumaha tah tiasa teu? Dicobi we. Tah cawi wae Pami nya. setengah makan bae we nya. Ah wios we ieu mah. Kumaha we carana supaya Pami lucuan. Lamun lamun neng na teu anggeus kanu ceu we nya. Ah kumaha amang we lah. Kanu ceu. Siap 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 siap. Siap. Mangga baraya disaksikeun ieu Mang Atek bade lagu Neng cenah. Lagu ti Kang Hendy Restu. Mangga nyanggakeun. Mimiti tepang langsung nyantel na ingetan panceg yakin dina ati nu geulis jodona diri sane teu kibra dahar gen teu mirasa rumasa kagoda ku si manehna. Asik bener ya si Akang euy. Mun peuting ka impi-impi mun berang ka bayang-bayang emut bae ka neneng pujaan hate patepang deui di pengkolan nu kamari ku aneh jeung asa ngimpi manehna jo ngajak seuri ku bolongna kuring teu nyarita sirna teu walakaya meureun memang diri kuring miharep teuing salira nu cantang tos salira oge micinta. Kembang impian ilam lamunan teu waleh ngalangkang akang nyorangan kapengpeongan poho deui. Mah baraya gripna poho deui. Ganti lagu wae teh. Nya cenah saurna saur baraya ganti lagu wae cenah. Hampura baraya. Oh deui gripna. Lah sigana ieu mah keur gering. Heueuh kamari teh da karek gering hudang. Menuju gering hudang kumaha teh maksudna gering hudang. Gering hudang soalna lamun hudang gering ayeuna berarti gering. Karek hudang langsung gering. Aduh bentar bisa. Ya entos atuh sakitu mung kangge hiburannya tong dianggap serius, tong dianggap kanu hate, tong dianggap kanu da ieu mah heureuy nya, tong dianggap heureuy. Aduh tong. Heureuy ieu teh. Mung sakitu punten bilih aya cariosan teu enak. Anu ah kumaha we nya. Katampina goreng. Katampina we kitu nya. Da hapunten nu kasuhun ieu mah kangge hiburan. Urang Sunda. Hidup Sunda. Hidup lah. Banyolan Sunda teh nu nu mana? Ah terus ah meh ieu panasarin. Panasarinnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng. Anjing. Milu jeung isuk deui atau milu jeung oh sonten nya. Milu jeung sonten. Di Abi Kang Stephen Snasting. Di Abi Kang Kang Atek tapi tidak hebat sekali. Oh, yes Kang naon ieu? Kangkung. Sareng ieu Kang Jeffrey. Beli aya nu milarian salami ieu dijual.